Cu. Heuh nuhun. Paingan ceuk hariring nya cu. Abongkena hariring lain anu kuring, haleuang lain nu urang. Sabab hariring teh geuning nu maha wening, haleuang nu maha wenang. Ceuk hariring ulah waka suka seuri mun can panggih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduh haja ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma, derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing ridho hirup teh diatur. Sabab lepas tina aturannya aya mamalahna kana dirinya cu. Dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nyaeta ari ibadah teh eta teh panggupai pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik gesan ngancik nyawang-nyawang gesan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana, hareudang eueuh pikeun pikipaseunana, keung eueuh pibatureun hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na, lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha tetap panggupai. Komo cek haleuang leuwih jero mah geuning ucu. Gagak ngelak ngasuhunan ngahiap ngahayu-hayu, hayu mulang pulangkeun ka nagara na nagara anu baheula nagara Tunjung Sampurna. Nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang. Alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Dina alam asa. Hah? Sabab aya nu leuwih halus deuleu tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ih, ari ilahi. Sanajan dek kana goreng hempe ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana. Dek kana hade geraprak da geus dibejaan teh. Da ari pangeran mah heuh nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi. Da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya. Numawi poloskeun, poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Ai kabersihan teh nyaeta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nyaeta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu nyaeta diisrokeun dimi'rajkeunana jungjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler. Laduni cu nyaeta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ku ayana barokah Allah Ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka langit katujuh teh menang oleh-oleh nyaeta salat anu 5 waktu. Nyajang ta ieu idangan Rasul anu ngalangkungan hese capek susah payah pahit getir lara balangsak teh ku urang-urang mangpaatkeun. Hah? Demi kasalamatan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina, hah? Cing sajatina ulah dipalsu jeung ulah loba kepangaruhan. Ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet. Tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab, teu loba pipining, numawi poloskeun polos genjang. Numawi ditempatkeunana di masjid ke kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong ngolongpong bari jeung bersih hatena. Hah? Ngan nu aya teh sajadah tempat sujud, salamina sujud ka anjeunna. Nya cu? Takuha sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun dimi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nya ujang. Hooh. Hah? Nyaeta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu jeung perintah Allah oge sunah Rasul nya ujang. Oh mat ulah wani-wani ngaluwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neuteuk, mun ponok tong wani nyambung, kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna, nilas saplasna. Hah? Heuh kaituna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Bekas babaturan. Temongkeun anu aslina ulah dipining-pining nya ujang. Tak kitu cu? Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nyaeta sareng murang kalihna nyaeta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangna disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna ceuk urang kaler teh mah nyaeta lifelong education, long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu kanu kieu oge uang mah teu boleh nanyakeun. Nyaeta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama. Ceuk urang kaler keneh better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Daripada belum pernah. Betul, Pak. Hah? Ulah ubudunya teuing, ulah kakonengan teuing, tapi hirup mah kudu siger tengah, hartina teh saimbang balan-balan dunya akhirat lahir batin teh juk. Heuh. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah cilaka moal nyambung. Heuh. Di beda-beda teh nyata supaya nyararambung. Tuluy kurang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contona kapan anu nyieun pelak teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun paragi ngompa ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Heuh. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh gerasok ieu pakaian meunang batur, kursi meunang batur, lomari meunang batur, kenteng meunang batur, sagala rupa kapaku-paku amuing. Numawi di dieu hablum minanas teh ujang antara urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur, pentangkeun welas asih kagungan Allah. Kadeudeuh kanyaah we wah. Nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk. Manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk. Tapi kasang tukangna didinya aya Rahman Rahim ucu, aya Robuna hartina teh pangurus. Tah nepi ka kitu ulas asih Pangeran Ujang nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh beuki nyata, ulah aya hijab, ulah loba hijab, cing ebreh kanyaah ka ulas asih Pangeran ka urang tina sagala rupana. Sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat. Eueuh nu teu mangpaat. Nya ucu sok asal urang nak daek mikir jadi duit nanaon oge. Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempo kotor ngising nah. Kumpulkeun siti doma teh. Pan ayeuna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk. Oh. Moal rugi eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, katai-tai hayam pan dibeli. Tuh. Keur kamajuan urang sararea. Eueuh anu teu mangpaat cuk. Asal urangna mikir. Nya cuk. Mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nyaeta anu ngeusianana teh sing budak angon. Hah? Ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit. Ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid. Ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cu. Hartina kaang angon teh nyaeta bisa ngangon dirina, bisa ngangon hawa nafsuna, cing bisa milih mana nu bener mana anu salah. Urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang, daerah urang nya cu. Cing sareuneuh saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada, nu meunang ulah nepak dada teh ya. Hah? Nya cu. Urang balik deui kana welas asih, naon silih asah, silih asih, silih asuh teh ya. Back to basic. Heeh. Ya? Cing atuh ua minta lagu cu. Hah? Kok sadia? Oh, syukur. Dulu itu ujang. Ai darek nyaring peuting mah itu rejeki nepi ka rantuy kitu. Paingan eta oh, dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rezeki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi geuning itu rantuy di luhur ucu anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting mah ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mangbulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rezeki teh tah ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh gampang saniat-niat teh gampang sapolah-polah he gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapu denda ing Batara ya ujang ho mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakulawargi teh cing gampang neangan rezekina ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh gampang ibadahna nya ujang heuh kurang kalihna cing soleh amin ha jazakallahu khairan nasiro itu rezeki lucu tangtuna ku uak meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan meureun kaasaan ku sararea ha nu matak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula oh cekolot baheula mah geuning ulah dahar eueur lapar ulah sare eueur tunuh tuh malah beh dieunakeun mah ulah waka peureum lamun pamadegan masih keneh dina meureun hartina ulah ragu-ragu ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh cu saat sana rengse nabeuh ulah waka peureum tak kitu cing inget we kana kewajiban sabab naon sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta idangan teh moal era teuing ai bentak mah kajaba nu pareureum heuh tah kitu cu hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar dan nu lapar mah jangji kedewek bismillah ge henteu si banyo ge henteu atuh puguh we meureun gampang kakenaan ku panyakit nya cu usahakeun samemeh dahar teh ngadoa heula rurat reret heula dengekeun heula tatangga bisi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar oh. Ulah sare eueur tunuh hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah jang jidug usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto nulakan heula janela ha tuluy bakti heula ka nu Maha Asih bebeja heula ka nu boga peuting ka nu kagungan beurang ka nu kagungan peuting tarimakeun heula syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa tah kitu cu nya cu amit-amit kanu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang hah kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cu diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun kanu kagunganana syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut hah kumaha nulakan eta panon nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyo na lamun lain tenyoeunana Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ya Cuk. Ulah saomong-omongna, ulah sateunggeul-teunggeulna, ulah sasiku-sikuna. Nu matak geuning memeh salat diayakeun heula abdas, ngumah leungeun sasemet siku, ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Nu matak jelema lamun tara ngumah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandal kulit. Tah kitu meureun. Ya Cuk. Tah kitu Cu. Naon teh ari uwa kitu. Ulah waka suka seuri mun can apal jati diri. Nu matak Ucu kade pacuan. Pacuan ujang ulah jati kasilih ku junti. Ulah kalalajoanan ujang. Nu matak di mana-mana aya ajab ka ieu marcapada ajab naon bae oge ulah waka nyalahkeun pangeran sabab Allah moal rek dolim ka makhlukna nya ujang. Natrat tina ayat-ayat ujang. Nu matak eta maha benar Allah dengan segala firmana. Ulah ragu-ragu jeung ulah cangcaya dina ayat-ayat pangeran ditetelakeun yen ieu ruksakna dunya teh ku leungeun-leungeunna jelema. Nya Cuk. Malahan para malaikat mah Ucu nganahakeun ka pangeran teh dina nalika Nabi Adam bade dilungsurkeun ka bumi jadi khalifah. Sumuhun kumaha kula. Nah, makerek nurunkeun Nabi Adam ka luhur bumi sabab sekeselerna bakal saling ngocorkeun getih, bakal saling paehan. Taku ayana jalma saling paehan, saling serang, pararang bae. Ieu teh ujang geus aya dina skenario pangeran. Ieu kajadian teh lamun dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa mah Ucu. Sabenerna mah heuh bongan urang kene. Bongan pola urang kene. Da bongana geuning loba ngabalieur tina ayat-ayat anjeunna nya Cu. Seur nyengsang tina ayat-ayat anjeunna. Keun kitab mah da eta mah pituduh hudan. Tah ayat-ayat anu nyata Cu. Ayat-ayat nu nyata sapertina di mana aya runtah-runtah di buruan, di pipir, di solokan. Da jelema teh tara daek ngomekeun Ucu. Tara daek nyingkahkeun ta eta teh ngabalieur tina ayat-ayat anu nyata. Tara daek ngoreh-ngorehkeun acan keun bae di solokan batur oge, keun bae di buruan batur oge. Sabab elingna ka pangeran mah di mana wae jeung keur kumaha bae. Nya Cu. Di mana-mana sareukseuk kana mata mah urang teh geuwat we singkirkeun ujang sabab eta teh ajab engkena ka itu lamun diantep. Di mana datang hujan pan banjir gede teh eta teh mana tina sulukan solokan banjir we ka ituna. Lamun cai nanem disayangan reungit temahna demam berdarah. Urang-urang kene pan ruginya Cu. Tuh. Gunung-gunung pasir bulistir eta teh ayat Allah Ucu. Geuwat pelakan deui anu dimimitian ku pamarentahna dugi ka rayatna ulah rek pakia-kia babarengan kokoh kesatuan jeung persatuan teh ujang manunggal teh ngamuara dina hiji tujuan nyaeta keur kapentingan nagara jeung bangsa. Gotong royong. Gotong royong hirup kumuh babarengan paheuyeuk-heuyeuk leungeun paantai-antai tangan ulah rek pakia-kia nya cu ulah rek pagirang-girang tampian. Sok urang saling bejaan amal ma'ruf nahi mungkar teh urang pigawe dina gawe buktikeun dina gawe Supaya ulah melengkung bekas nyalahan ka ituna. Da ayeuna mah kumaha atuh da ieu jiwa raga teh ucu dikorbankeun kana teknologi. Cul kana kewajiban urang di lemur anu temahna brungbreng init ka kota bari jeung di kota sangsara. Padahal di kampung oge lahan teh loba pikeun usaha teh nya cu. Kari daek wungkul. Eta teh ayat-ayat pangeran kene eta teh ucu di mana urang boga doma bikang teh. Marukana lain ayat pek paraban di mana doma beger neangan jaluna pek adukeun. Lain adu diadukeun eta nana. Heuh dietakeun kitu. Apa jadi anakan teh? Diternakeun. Tuh. Lamun istilah kana sato mah heuh dipacekeun we kitu. Tuh eta teh hartina teh nyaeta ngembangkeun ayat-ayat Allah. Da di mana doma alus mah diaduna pan hargana naek. Nya cu. Pan geus nguntungkeun atuh di mana geus riap apan eta teh bisa mukakeun lapangan kerja nu daek ngaritna, anu daek ngunyalan hampas tempena, hampas dagena, anu ngurus anu ngamanian jeung sajabana apan harirup sararea heuk digaji. Nya cu. Tuh atuh cenah eta podol domba bisa dipake pupuk. Eta teh ayat-ayat pangeran keneh anu bukti abeh urang teu sangsara hirup dabongan di dunya urang teh aya pangabutuh. Mangpaat teh jang kari kadaek tah si kedul teh heuk pek-prek nya. Lamun urang kedul eta teh sarua jeung ngukut patung. Nu matak dina lalampahan Nabi Ibrahim alaihi salam mekprekan patung, mekprekan arca. Aya arca teh ngajentul eueuh gawe aya nyatu beuki grepek. Lain arca nu beuki nyatu. Lamun urang matung hartina teh aya nyatu beuki tapi urang loba kedul. Muntangul bedegong pangabutuh gede pek-pek prekan ti ayeuna keneh ujang eta si kedul teh. Embung ibadah pek-prek jadi daek. Nya. Heuh. Rajana tauhid teh Kang Nabi Ibrahim alaihi salam teh ucuk. Ulah hirup ku panyukup wae, ulah gede ku pamere wae. Pek cing daek digawe, cing daek ikhtiar. Manuk hiber ku jangjangna, manusia hirup ku akalna. Tuh. Balantik geura pek cu. Rik-rik gemi supaya gede nyesa saeutik mahi. Nya cu. Heuh, tah kitu jang ucu. Ua mere beja abeh teu rugi hirup tingali dina surat wal asri. Ha demi wanci manusia bakal pinanggih jeung karugian nu kumaha nu moal rugi. Anging jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar. Ai sabar di dieu teh lain ditampiling kudu cicing, ditajong kudu morongko, digebug kudu murungkut. Tapi ngaran-ngaran sobar teh bisa mertahankeun diri tidak sagarupa persoalan anu sakirana mah ngarugikeun kana diri ka ituna ka nagara jeung ka bangsa. Hartina sabar teh ngeureuyeuh nikreuh sanajan bari pateuh gunung oge bakal disahanapeun mumunjangan nya ujang. Tuh. Heuh kitu. Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Anu buta kedahar batu. Heuh cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Tai cakcak ninggang huntu laun-laun lebok. Heuh ulah nepi ka kitu jang. Tah eta teh salah harti ka ituna. Kawas nu eueuh dahareun ka ituna teh jajang. Heuh. Cu. Aprukan. Wa teh apruk-aprukan ieu teh kaleresan dina wengi ieu wa tiasa patepang we sareng warga-warga anu aya dina TV nya cu di TPI ieu. Hah? Televisi TPI, Televisi Pendidikan Indonesia anu ngagelarkeun seni tradisi unggal wengi Minggu sareng wengi Sabtu. Atuh wengi Sabtu cenah di dalangan ku Asep Sudarsono, wengi Minggu ku Mantep Sunandar Sunarya. Dibalik di mana teteh bumina Asep Sunandar teh di Jelekong Gede Harja tos ngali aya di Jelekong saena Asep Doma ah cucungik sia amuing amuing kadieu kitu ka Akang Jelaing Ujang. Muga-muga we ieu TPI teh jaya salalamina nya cu. Heeh. Warga Pasundan Nusantara. Barung jeung KDI ieu. Heeh. Si Asta Jingga ge miluan cenah jadi ieu peserta KDI. Diganti ngaranna jadi Rita Pila. Rita Tila anak dewek teh Rita Tila teh ngawia teh kitu ka urang TPI. Urang Bandung pidoana ti sarerea. SMS kayaknya. Alah. Weh, nguping-nguping. Kasauran sepuh nembe. Naon? Yen TPI teh ngagelarkeun seni tradisi. Hah? Ulah Asep Sunandar wae atuh dalangna. Da seueur dalang teh Pak Ade Kosasi, Pak Dede Amung, Pak Cecep Supriyadi, eta atuh nonomanana Dadan, eta Awan Dede Amung, sareng Eka Supriyadi. Seueur dalang teh. Dalang Apep di Cikampek seueur eta teh. Wah kader. Tuh. Sareng Deden putra Pak Ade eta teh pan nya heueuh engke mah kahareup kana kitu deuleu. Kitu Pak. Sabab aya nu ngagerentes ka abdi cing cenah ah bosen dalang eta wae kitu. Nya. Cing cenah gentos engke mah udalang waya kitu. Heeh, alus dah, alus. Ngagupai, ngagupai, ngagupai. Sok ronjatkeun kreativitas urang sararea dina seni. Hah? Sabab urang teh dituntut selaku seniman teh dina waktu ayeuna teh harus bisa beradaptasi dengan apresiasi. Gila eta Semar ngomongna. Gaul lah iku kitu teh mah bapak aing. Zaman modern kieu. Dina zaman era globalisasi model kieu. Heuh zaman teh era heuh. Dina alam modern ayeuna wayang tetap wayang, tradisi tetap tradisi, tapi kreativitas mah terus, tiada hari tanpa inovasi. Oh ya iya, anu ulah dirobah mah Quran. Sabab eta mah dawuhan Allah. Margi ai bener teh kapan aya bener cek Allah, eta mah mutlak, dogmatis, absolut. Mau bisa diganggu gugat deui, deui, deui aya bener cek falsafah, aya bener cek ilmiah, sudut pandangna teh aya bener cek suara mayoritas, cek umum teh dengan suara mayoritas hasil musyawarah mufakat teh tuh ha geuning eta kitu mah. Heuda era atuh dina zaman kieu teu bisa nuturkeun mah. Apan urang teh kudu bisa ngigelan kendang. Heuh eta eta zaman, ada zaman mah lain kendang. Baru nu idegelan mah kendang. Itu. Ya Pak, heeh. Jeung ulah poho di kana seni urang seni tradisi teh ya. Ayeuna TPI teh di Jakarta, kenapa TPI memanggil seni tradisi dari Bandung? Coba dari Jawa Tengah. Dari Jawa Tengah, apaan itu teh ikut melestarikan seni budaya kita. Bapak tadi bicara, heeh? Bapak tadi bilang martabat satu bangsa bisa diukur oleh budayanya. Kalau budayanya rusak, rusaklah bangsanya. Itu kan? Apalagi di Indonesia ini kesenian tradisi itu kan banyak. Beda bahasa, beda suku, beda bangsa, beda-beda budayanya. Beraneka ragam. Beraneka ragam. Jadi tulis. Iya, beda provinsi pan beda budayanya. Pan eta teh bisa diangkat teh. Nya ke permukaan. Nanti turisnya juljol kan benar. Nanti turisnya akan juljol. Dari situ, dari sana berdatangan, apakah itu turis wisatawan mancanegara atau domestik? Income. Gening apa seling domestik teh naon? Domestik anu sok dipake ngabareuman biwir. Nah, lipstick eta mah sejurig. Tuh. Iya. Kan kalau datang wisatawan dari mancanegara itu aset ke negara kan? Maka perindahlah kampung kita ini, desa kita ini, kecamatan kita ini, hutan-hutan ini. Lestarikan lagi. Lestarikan lagi, jangan sampai memalukan. Turis-turis kalau pulang ke negaranya membawa kesan yang jelek. Hutan habis, burung-burung kagak ada, limbah-limbah banyak, kan malu. Banjir di mana-mana. Kan dia kapok, tidak akan ke sini lagi. Iya. Turisnya bilang nanaonan. Tuh, turis itu akan bicara di negaranya. Nanaonan teteh, cek turis. Gitu. Bukan ketawa loh. Iya. Seni tradisi ulah poho jang. Akar budaya teh. Ulah poho kana pupuh, mana sidawala. Naon Pak? Rek ka mana urang teh ngadunungan teh Pak? Ih, ayeuna mah urang ngeureuyeuh teh kieu di mana aya nu beunghar buruanana barala, urang sapuan ku urang nu balana. Sapukeun. Di sapuan mah nambah bala atuh. Heuh. Disapukeun. Buruanana barala atuh urang kored jukut-jukutna. Pagerna ngaplek urang pangomeankeun ulah kungsi dititah jang. Atuh aya we nu mere tampanan eueuh ulah maksa. Ada piraku meureuda. Heuh, tak kitu. Da cirina manusia mah kitu cu. Daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, ngajait kanu titileum, ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyangan kanu poekeun. Sidik tableg amanah patona. Urang mah manusia anu ngabogaan hak, ari hak manusia teh nyaeta nafsuna mutmainah, rodiah, mardiah jeung kamila kadieuna nyaahan dedeuhkan welasan asihan, daek nulung kanu butuh, daek nalang kanu susah, ngajait kanu titileum, ngahudangkeun kanu labuh, mere kanu daek nyangan kanu poekeun, nganter kanu sieun jang. Jeung ulah poho cek dewek teh tadi tradisi omat pupuh tah. Lamun dek diajar seni kudu apal heula pupuh. Ayat 17 na teteh pupuh teh. Sok apa seling? Nya kitu saeutik-eutikeun mah. Da baheula mah abdi keur di SD mah ku bapak guru teh teh. Nya Kinanti Asmarandana baheula mah aduh aduh teng teuing nasib kuring maka manusia teh teng teuingeun nyiksa teh nepi ka kitu henteu beurang henteu peuting cing naon eta pangkur Mas Kumambang sia nya. Mas Kumambang teteh, lain Mas Bangbang. Tah, ieu ieu ku dewek ayeuna. Budak leutik bisa ngapung, babaku ngapung ti peuting. Nguliling ka kalayangan, neangan nu amis-amis. Sarupaning bungbuangan naon bae nu kapangi. Cepot. Tena biru. Aduh, ampun. Kinanti 100 keur sila injang dawala. Menang 100 Kang Udeng. Oh, Kinanti. Lumayan ya. Halus teuing tu japati. Buluna bodas lir kapas. Lucu talanan telenen ngadeukeutan Ujang Aman jeung teu eureun-eureun disada kur wok-wok kur geruk-geruk sing horeng teh menta parab. Kinanti Asmarandana 100 ring dawala. Cuk bapak tadi Kinanti nu kitu teh. Udah ketik bisa ngapung eta. Oh eta. Tinggal tina ini nah. Lampah benteur ku urang ulah ditiru. Odoh barang hakan cacing ngarengkol di santok teu nyahoeun di jero aya useupan sinyur. Toba pucung ya si teh ujung nyungcung aja pucung jurig. Nah sia teh kabina-bina teuing padahal yeuh lamun dietakeun deui da ayeuna mah tuh pelajaranana eueuh nopa kan kitu ceh. Oh da eta tuh da di lemur teh ah galah sonah bubuyan congkak sasalimpetan teh geus eueuh sorodot gampleng tuluy jeung patongong-tongong suku dikait-kait parepet jengkol jajah kean kadempet ojek jejeretean nya. Ayeuna mah digenti barudak teh ku PS nya. Jimot jimot anu sok diparaban teh begini. Oh nya eta we film-film oge ayeuna mah Tinky Winky, Doraemon, Satria Baja Hitam, Power Ranger. Jadi nu apana teh nu kararitu we nya Kerasakti. Padahal pan di urang oge aya Anoman nya. Dina eta dina kahakanan geuning dina bungkus kahakanan padahal entong make jeung gambar-gambar deungeun geus gambar cepot. Lamun di Jawa Tengah gambar Bagong, gambar Gatot Kaca nu bisa ngapung heuh eta kahayang gitu kahayang. Rajeun ditapelkeun aing dina bujur truk we. Eta pengusaha-pengusaha di urang mun urang mah cing bisa adaptasi jeung keayaan daerah. Oh, aing nya mah cicing di Jawa Barat ulah jadi jelema munafik. Ari hirup di urang Sunda, loba di paraban ku urang Sunda grepe. Ai kebudaya deungeun ditaplok-taplokeun supaya nyerep ka bangsa urang. Lain ulah. Jadi ciri lain ulah pek wae abeh temong. Oh ieu daerah Sunda, oh ieu daerah Jawa. Kahayang teh, kahayang gitu. Meunang kahayang. Meunang ari kahayang. Heeh. Paling untung di kokol akan. Heuh, duh, ampun, tah kitu deuleu jang. Wayahna dina waktu ayeuna urang ulun kumaula saha wae ayeuna mah anu beunghar anu kaliwatan ku imah urang atuh betah wae urang tuluykeun. Jeung urang tepikeun ayat-ayat pangeran kamaranehna amal ma'ruf nahi mungkar teh ujang. Da kitu ulun ulun kumaula dewek ka unga tempat teh nyaeta nganepi-nepikeun ayat-ayat Allah bisi pajar bohong bisi pajar eta bisi kumaranehna engke. Heuh ai geus ditepikeun onaman ai geus kadenge onaman apan moal nyalahkeun ka pangeran. Ngagugu atuh syukur da urang mah kadar nepikeun. Ngan omat tina cara nepikeunana lamun teu digugu ku batur ulah amek. Keun bae da urusanana da eueuh paksaan. Urang mah ulah teu nepikeun wungkul. Da eueur-eueurna tah mah. Iya eta mah kitu. Kade sia ulah maksa kade. Oh paksaan euy. Kapan aya Jalal Kamal Kamal Kohar? Hah? Jalal Jamal Kamal Kohar. Keagungan, keindahan, kesempurnaan jeung paksaan. Nya kudu we paksakeun, tah ku sia heula paksakeun pigawe. Ku pribadina sabab naon? Ulah ku dakwah wungkul. Tapi kudu prak jeung amalna leuwih afdol ilmu teh lamun diamalkeun. Oh kitu ku sorangan heula. Ke di mana karasa nikmat ku sorangan batur naluturkeun. Oh iya nya. Sabab cek pangeran oge aya nu leuwih alus tibatan dakwah. Naon amal? Oh dina amal, dina gawe sagala rupa ge. Eta paksaan teh di dinya tah. Oh kitu. Paksaan teh di dinya deuleu. Nya dola. Daek teu daek. Ieu dunya teh bakal kiamat. Heeh. Boh kiamat gede, boh kiamat leutik. Aya bejana cenah di Sumatera Utara seueur anu korban gempa di Aceh sareng gelombang tsunami. Heeh. Karunya dulu-dulu urang nya Pak. Heeh. Nu matak sok salurkeun boga rejeki teh. Ngan kade bisa anu datang ke kampung-kampung minta sumbangan ke tsunami. Bisi lain suudon bisi teu ditepikeun ku manehna bisi eta teh. Naon hartina teh? Oknum penakalan. Nya dijieun kasempetan batur mah nyumbang ieu mah kalah nyumputkeun. Eueuh eueuh hate nuranian manusia nu model kitu. Nya heukeun bae keun bae lainkeun bae pangnyarekeun karunya. Da ajabna mah ka urang kuat bakal karasa teh. Nya itu heuh hayujang urang ini jang urang ini jang. Ai dewek kakat kuku teh sok bangkrut teh. Mode ngukut hayam, ngukut domba, ngukut manuk. Ai kitu atuh nu kacida pisan mineng digenti mah ngukut babu. Loba pisan hamana atuh da. Nya. Ganti aya mah kukukut kakat ulah kakat kukut. Di bejaan atuh da. Bejaan kumaha ieu teh? Lamun urang ngukut domba, heueuh, anu buntel mayit tong dikukut. Buntel mayit teh kumaha? Tuh da kudu nyaho kana saturangga domba. Beda sia geus nyaho kana domba mah deui. Apan beja ieu oge teh jangbaran. Kumaha? Ai buntel mayit teh dina buntutna kukulinciranana bulu nu luarna teh kaluhur etana teh jocongna teh. Lamun bulu nu di jero buntut tah kaluhur tah eta disebutna sorong padung. Sorong dayung, sorong padung. Sorong dayung mah lagu. Tah eta ulah dikukut. Oh ulah. Tuh. Sok saya saruakeun jeung nu aing. Caturangga domba aing terus naon deui? Kukulinciran dina tuurna weh. Ulah teh. Oh ulah dikukut. Tah lamun urang dek nernak domba tuluy aya domba banci. Domba nyalawading mah kukut tah mah. Bakal baranahan urang ka itu na lamun nukut eta keun nepi ka sapaehna cenah cek caturanggana. Oh siring ge karek cenah cenah. Bakal mawatis paniisan teh ka ituna teh atawa domba turun tangis. Nu turun tangis teh kumaha? Kukulinciran dina di deket cucungikna. Lamun disebut dia teh turun tangis, lamun turun tangan mah di mana-mana urang aya kariweuhan teh di dinya pipilueun ngaamankeun turun tangan teh. Ai dombana ka mana? Pan dipencit. Ai turun karanjang tah eta domba teh dibawa. Diasupkeun kana karanjang. Nah cek dewek teh asa beuki ngaco itu euy. Dan nu nanyana teu cereng. Tah bandingkeun jeung dewek sok sia nanakeun domba nu alus kumaha cek siling nu jalu. Reng-rengan alus. Tanukna kieu tah. Tah. Jadi hamin. Oh domba teh nu hamin, hamin. Nya pantes atuh domba alus aya minang hamin mah da loba tumpeng. Obat. Tanuk hamin teh kitu tah, nyonok ka hareup malik ka dieu teu ngadempet kana beuheung. Nya kitu. Lele paeh rupana. Aya lele koneng. Aya lele koneng. Anu kacida pisan mah ulah dikuhut mah domba mah anu tanukna lele wodeh. Halus, halus, halus. Tah, ayeuna cek aing. Kumaha domba alus? Nu kumaha? Domba jalu nu alus nu kumaha? Hiji nu sidik alus mah anu tanukan. Domba jalu mah. Tanuk jeung kanyut. Nu tanukan dua kanyutan. Domba jalu ieu. Heeh. Jeung nu hirup pang-pang nama kitu. Jeung domba teh anu hirup. Gerapek. Da eleh we eta mah kabeh oge. Nyata tah heueuh tah kitu mikir teh kudu dipikir badi jeung teh. Heeh. Itu jeung di mana-mana diadu teh mundurna waduh ngebat panjang. Domba teh seperti di dieu domba. Tah ieu domba ditepungkeun teh jok kitu we nya. Tuh kana pilar teh, kana eta. Kana galar kageduk. Tuluy majuna henteu maju. Kumaha balik deui ka itu. Ini. Goblok. Terusnya balik ke kandang. Eueuh nu nganterkeun ge ngongkos mah kumaneh. Nah, ge, wah gelo. Tah kitu, tah eta teh domba alus. Kumaha awet. Mulus ngelehan maneh teh teh. Ai jelema nyaahan deudeuhan welasan asihan. Alus, alus. Heuh eta teh domba teh kitu. Seperti nasi lain ieu domba, ieu kitu tah. Mundur. Dek diadu teh, karunya lamun ditenggar ku aing nyerieun. Ah mending balik. Hade tah domba kitu teh deuleu. Ayo ah, loba teh ngomong urang baralik ah. Aduh ampun. Boro di Bandungan ku aing. Murid Mang Ibing sia teh mah tuh da. Heeh. Ayo jang ah. Penasti Kersahyang Tumampara. I Raden Guar Saminantara oge Dewi Anjani anu disarengan ku kapijemawan ti sapengkerenana sampun dumugi maring alas Wanawasa anu dina waktu ieu cupu anu masih keneh kakalayangan di awang-awang ngagedor kana hiji tangka anu dahana gede atuh ieu turubna ngaceleng itu kayaanana ari turubna ragrag kahanap ari cupuna masih keneh ngablesat cai cupu ieu awur-awuran dina situ nirmala disebatna nyaeta ragrag di tengah-tengah situ ieu cupu.